Tuh, oi. Mana nya? Nangan harta karun ditutupan ku daun talus. Deh, iya mah. Anjing. Aduk jelema. Aduk jelema itu mah. Singra, ngising di darah. Meret odol nepi ka gepeng. Duh deh, gue haus deh. Yang minum, minta cingin lah. Kayak dulu, non, kuah. Nah, udah mas Yera. Oh, udah sama kabeh cai, gitu. Kabeh cai, tetep merekna Aqua. Cagak, ini gak? Sanes atau siate dagakeun heula. Jalan Cagak. Heeh, anu petiluan. Teu apal sih bahasa Sunda. Petiluan teh jalan Cagak. Heeh. Pelat teu atuh. Lamun nelepon leungeuna milu usi. Ah, macet kan weh. Iya, udah atuh. Ditajong yang ngobrol bari lempang. Kata yang kita roh, seri-seri kita korek bayi itu, bayi itu, bayi itu. Eta tukang, tengah liat tulis. Iya, iya, iya. Oh, wah, korek dia mau. Tukang mah tadi. Yang tengah rokok, lagi rokok nak. Eh, aing wil yang ngerokok ya. Tengah atuh. Wah, eta naon di cekal. Kok? Aduh, aduh, aduh. Korek bari jeung dicekelan. Sabar, amang bensin. 10.000. 10.000. Punten. Nuhun, Mang. Ya, sami-sami. Hehehe, salah. Aji. Poho, cantupan jok motor. Tidako. Ceko. Aduh, apa tengah meja? Mau kah? Anjing. Dibalik deh. Dibalik nyeutkeun udut. Ngorong bari dioleskeun kana meja. Yeay, amun mah, oke oke yang wae. Ih, ngalang gitar, pundurin motornya. Ya, pundurin. Iya, ya. Ngomong sok dicampur jeung bahasa Indonesia. Sabaraha? 27. 27, oh berarti 1000 deui nya. Oke, sakedap 1000 deui nya. A. Iya, 1000 nu kamari nya. Iya, hatur nuhun. Apunten kamari teh. Heueuh. Ngomong sakedap tapi sapoe. Uing nyemoran bieu UMR. UMR? Nah, tuh UMR ku senok-senok sateh. Eh, ieu mah jang nyemoran muka durukan. Durukan di mana? Eh, tadi hareup. Tuh, tepak. Oh. Ling. Aing rek ka Lembang ayeuna heuh. Maneh wayahna kudu ka Bandung ayeuna nya. Ka Bandung. Ka Bandung. Heuh. Bari ka Cianjur nya. Heeh. Wing ditu lah nya. Lamun ngobrol kadang-kadang huruf dekna laleungitan. Cut.
Kata lain HP-nya teh burung teh geus. Kecil bauin. Woi, nya. Siap. Jadi enggak mau ke packing. Oke, geng, tong hilap di subrek, like, comment, share. Di subrek deui we.